warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'd. Nya urang hayang jalmi hoyong pengajian teh hoyong naon? Lain hoyong jabur na bae, Bu. Pastinya gaduh tujuan hoyong naon? Hoyong jadi jelema bener. Hoyong jadi jelema soleh. Hayang jadi jalmi anu soleh, solehah. Tujuan dari mana itu pengajian? Rek hadir muludan, rek rajaban, rek rutinan. Ya, tujuannya naon? Soleh. Ai soleh teh naon artina? Bener. Tahan ngaku bener. Gusti Allah. Kumaha? Bener teh. Tah. Para ulama telah memberikan resep, Bu. Telah memberikan resep. Naon resepna? Ibu lamun nuju ka dokter, gaduh panyawat, nuju udur, dipasihan resep, tos ditampi resepna, dipeser henteu eta obatna. Tos dipeser dileueut henteu? Leueut. Lamun aya jalmi dipasihan resep ku dokter, setelah menerima resep tersebut tapi teu dipeserkeun, malah resepna dipiceun, jelema gendeng teh nu kitu teh rek naon ka dokter. Terus jalmi edan nu kitu mah. Teuing kudu panyawat cek dokter teh uduna ieu resepna mesen obatna ditampi resepna dipiceun. Mending lamun piceun hareupeun dokter, lamun dipiceun hareupeun dokter kumaha? Tah kaayaan ulang teh loba-lobana kitu. Dipasihan resep hoyong soleh, hoyong. Ye resepna ti ustadna, ti daina, ti ulamana, ti kiaina, ti abaibna kumpul alhamdulillah. Pokna teh geus dibere resep kaluar ti masjid nya cekakak cekikik deui. Ngomong naon tadi ustadna? Nya teuing. Sarua siga nu dipiceun eta resep hareupeun dokter nyeri hate henteu? Nyeri hate. Ulah sampai ieu resep ieu teh padahal mah geus ratusan kali urang mireng teh, tapi nya anger-anger keneh bae. Anger-anger keneh bae, tapi insyaallah mulai wengi ieu hayu sakedik-sakedik. Tos iraha deui, rek iraha deui komo zaman ayeuna zaman fitnah. Banyak gangguan-gangguan, banyak hoak, banyak masyaallah adu domba di antara sesama muslim. Kadang-kadang keder nu ieu ulama milih di mana. Terus iya kembali kepada resep daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kembali kepada resep mereka para salihin dan salehat, resep-resep yang mereka katakan ini ketika kita ambil dan kita mau mempelajarinya, insyaallah urang dijauhkan dari segala macam fitnah, bahkan anak urang insyaallah urang sadayana dijadikan saleh sareng salehah. Nah resepnya, resep jalmi hoyong jadi soleh nyaeta nu mimiti tingali khotbah Jumat. Mimiti teh khotbah Jumat, arkanul khotbah salah hijina nya naon? Wasiat takwa. Lihat Rasulullah ketika mengajarkan daripada syariatnya, kalau salah satu dan wasiat takwa ini tidak dibawakan orang yang sedang berkhotbah, kira-kira sholat Jumatnya sah teu? Usah. Ditekankan, kenapa? Karena takwa adalah salah satu yang pertama resep untuk seseorang menjadi soleh dan solehah. Ya, sering bilang itu masalah takwa, ya sering. Takwa naon? Insya Allah semua juga tahu di sini arti daripada takwa. Bahkan iya nuku abdi pada dibahasnya lanjutan daripada kitab Nashahid Diniyah, yaitu apa? Wah. Tapi sebelum melanjutkan, saya akan memberikan resepnya satu persatu karena ada 4 resep. 4 resep untuk seseorang menjadi orang soleh. Yang pertama takwa. Apa itu takwa? Jelas mengikuti perintah Allah
dan menjauhi larangan Allah. Ini ibarat, bukan arti takwa, tapi ibaratnya. Naon ibaratnya? Lamun jalmi nu takwa nya kawas kieu melakukan perintah Allah, menjauhi larangan Allah, eta ibaratnya. Arti hakikat takwa di mana? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyara ila qalbihi, mengisyaratkan takwa ketika ditanya, ya Rasulullah, aina takwa wa kaifa takwa? Di mana takwa? Kumaha takwa? At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, 3 kali. Takwa teh hate, takwa teh hate, takwa teh hate, pusatna tinu hate. Hatena beres, insyaallah anjeunna jadi orang yang bertakwa. Itu. Orang alim, pintar agama, hatena busuk, moal kana takwa. Moal kana takwa. Wal kara bisa cinta ka Kanjeng Nabi, karena ini pusat daripada segala macam kebaikan-kebaikan. Dan untuk menuju seseorang menjadi orang yang soleh, yaitu mereka harus mengintrospeksi daripada hatinya. Sakumaha aya jalma kenal ka Kanjeng Nabi, kenal unggal poe nyaho ngilu-nguludan carita Kanjeng Nabi teh molotok, tapi hatena busuk, hatena goreng batut, moal kara bisa cinta ka Kanjeng Nabi. Ini contoh. Tapi yang hatinya bersih, walaupun sekejap baru mengenal sedikit, dengan mudahnya dia akan mencintai Nabi. Semua kembalinya kepada hati. Takwa pun tinu eta. Dari mana Habib tahu? Saya ceritakan. Ibu bapak terang nunamina Abu Jahal, terang nami wae tapi teu nyaho beungeutna kawas kumaha nya geus ulah nyaho. Bahaya ulah sampai ngimpi Abu Jahal. Subhanallah, Abu Jahal ini Nabi Muhammad SAW diutus menjadi berapa tahun? Berapa tahun? Cuy, cari cingmet tuh. 40 tahun. 40 tahun Nabi diutus. Sebelum umur 40 tahun berarti kan Nabi hidupnya di Mekah, berinteraksi sama orang-orang Mekah, berinteraksi sama orang-orang kafir Quraisy ketika itu, berinteraksi sama Abu Jahal. Belum dikatakan sebelum 40 mereka tidak mengatakan itu namanya Abu Jahal, tapi mengatakan dia adalah Abul Hakam, orang yang bijak, orang yang pintar, orang yang cerdas. Bahkan dikatakan Abu Jahal adalah pemuka. Bahkan mereka orang di luar Mekah mengenal bahwasanya Abu Jahal itu adalah seorang raja Mekah. Saking anjeuna gaduh power, duitna loba, kedudukanna ageng, naon deui, pinter, kuat, aya kawani. Setelah sehebat Abu Jahal, ketika itu sangat dekat dengan Rasulullah. Jangan salah, sebelum Nabi Muhammad diutus menjadi Nabi, sangat suka lihat Nabi Muhammad itu senang. Karena kenapa? Nabi Muhammad ini orangnya jujur. Abu Jahal kenal sama Nabi melebihi kita mengenal Nabi. Mun dihitung-hitung mah unggal poe ningali Nabi. Sampai Abu Jahal dan yang lainnya, Uqbah bin Abi Mu'aid, Umayyah bin Khalaf, di kelas-kelas tinggi kabeh nu paraeh di Badar. Itu apa yang dikatakan Muhammad nurut. Uncek Muhammad kumpul kabeh. Tidak ada satupun yang menyakiti Muhammad. Muhammad dihargai dan dihormati. Nabi Muhammad Masya Allah, sampai mereka orang-orang kafir Quraisy ini kalau mau keluar Mekah titip barangnya sama Kanjeng Nabi. Abu Jahal pun mereka keluar Mekah bu, mereka keluar ke mana jauh, eta titip barang berharga, emak, duit, untuk dititipkan kata majikan yang ditilep meureun. Aya zaman baheula lagi sok ngilep duit salaki mah meureun. Dititipkeun ka saha? Ka Kanjeng Nabi. Saking percayanya sampai mereka Abu Jahal dan kawan-kawannya memberikan gelar kepada Rasulullah Al-Amin. Hebat tuh, karumpul sareng Kanjeng Nabi. Pada satu waktu Nabi Muhammad dapat wahyu dari Allah dan diutus menjadi Nabi ketika umur 40 tahun dan diperintahkan untuk menyebarkan agama tersebut.
Nabi Muhammad berpikir, siapa yang harus dia datangi? Setelah ada beberapa ketika itu masuk Islam seperti Abu Bakar, Umar, ya, ada satu orang, dua orang masih sembunyi-sembunyi. Yang didatangi pertama kali adalah Abu Jahal. Kenapa? Karena ini powernya. Mau dia asup kabeh, dia pentolana, bongkap tadinya, masih menghormati Muhammad, belum tahu ini datangnya Islam. Apa kata Rasulullah? Ya Abal Hakam, ini lagi pada kumpul di Darun Nadwah. Di Darun Nadwah. Darun Nadwah itu sepeninggalannya daripada kakek datuknya mereka orang-orang Mekah. Zamannya datuknya Rasulullah yaitu Fihr. Subhanallah, di Darun Nadwah itu tempat perkumpulan orang-orang Quraisy. Ketika kumpul, Nabi Muhammad datang menghadap siapa? Abu Jahal. Ya Abal Hakam, maaf, saya ini ada kabar penting yang harus saya sampaikan. Silahkan ya Muhammad, ada kabar apa? Tapi bukan di sini, tapi di Jabal Abi Gubais. Jabal Abi Gubais itu bu, lamun mapah kaluhur 2 jam. Tidak ada orang sekelas Abu Jahal naik kaluhur teh moal ayah. Naik kaluhur Bilal, hamba-hamba sahaya, kanggo naon? Kanggo nyebarkeun aya ondangan nu kawinan nu naon lah, pengumuman bari ngagorobok, yo ma'syarul Quraisy, Allah nu kaluhur teh Allah, sekelas ini raja. Apalagi yang namanya Umayyah bin Khalaf, lempang ge hese ge boy, unduk, dalam riwayat dikatakan gemuk. Katanya Abu Jahal, apa Abu Jahal menolak keinginan Nabi Muhammad? Tidak. Kata Abu Jahal, urusan saya akan menggerakkan semua orang-orang Quraisy ke Jabal Abi Gubais. Bayangkan, saking percaya, saking kena peristiwa ini. Kenapa kok Nabi Muhammad tidak langsung ngomong, tapi setiap langkah dan setiap keadaan itu akan menjadi hikmah untuk siapa? Kita. Makanya di Al-Quran dikatakan, wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Ya, urang teh lain saukur mirengkeun cerita Kanjeng Nabi, cerita para nabi, cerita Kanjeng Nabi Muhammad kanggo nambahkeun keyakinan keimanan urang, tapi nyandak hikmah dari keadaan apa yang kita lihat dan kita baca dan kita dengar daripada sejarah Nabi Muhammad SAW. Setiap peristiwa demi peristiwa eta anu ngajadikeun urang nambah yakin ka Gusti Allah. Itu lihat, diminta sama Nabi Muhammad, siapa? Abal Hakam. Ya Abal Hakam, bos urusan aing. Ini biar kita tahu pentingnya hati, karena orang mau jadi soleh harus takwa. Takwa di mana? Iya, ulah pada ngomong takwa, nyaho takwa artinya no? Takwa naon? Takut ka orang bidua. Wah, kamu beda deui, takut ka orang bidua. Singkatan Jawa eta mah. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Sampai tabu sampai deh, salapannya Lami teka pendaknya. Sampai akhirnya Abu Jahal mengumpulkan orang-orang Mekah, dibawa ka luhur. Bayangkan, saumur-umur kakarekeun teh namina Abu Jahal awal maro, nu kaduana iraha naikna ketika Isra Mi'raj dengan tujuan apa? Mau mempermalukan Rasulullah. Tapi yang pertama naiknya Abu Jahal kemana? Jabal Abi Gubais luhur. Karena kenapa? Sayangnya sama Muhammad, seneng nak Muhammad, pasti pun ayah kabar pasti nyenengkeun ya. Masya Allah. Karena Nabi Muhammad tidak pernah berdusta. Berangkat semuanya, Mekah teh sepi bu, sepi eueuh jalma kaluhur kabeh. Sudah kumpul semua. Katakan ya Muhammad, senyum miti Abu Jahal mah, katakan ya Muhammad. Naon dikatakan? Ya ma'syarul Quraisy, katakanlah penilaian kalian tentang saya. Dijawab tuh Abu Jahal, Utbah bin Abi Mu'aid, sama ini pemuka-pemuka yang mati di Badar bilang apa? Yang paling depan-depan ini, la syakka wala raib, tidak ada keraguan-raguan untukmu ya Muhammad. Anta rajulun shadiq, antal amin, kamu adalah orang yang jujur dan kamu adalah orang yang terpercaya. Wah, Yesahanu mujina Abu Jahal.
Langsung Nabi Muhammad mengatakan, jika seandainya saya katakan kepada kalian ya ma'syarul Quraisy, di belakang bukit Mekah itu, di belakang bukit Mekah itu ada musuh saat ini yang mau menggempur kita, apakah kalian percaya dengan apa yang saya katakan? Mereka sepakat mengatakan, kami percaya ya Muhammad. Wah, Abu Jahal percaya. Setelah mereka mengatakan sepakat percaya, Nabi Muhammad mengatakan, atani Jibril, datang kepada saya Jibril dan mengutus kepada saya dari Allah, saya dijadikan Nabi dan Rasul. Apakah kalian percaya? Nah, didinya ngajaran dong kamu ricing nangtung Abu Jahal, la wallahi la, saya tidak percaya. Jika dia percaya ayeuna henteu. Aneh. Kenapa? Pertama, sakit dan busuknya hati Abu Jahal, iri dan dengkinya dan hasutnya dalam hatinya, mengatakan, kudaon nu dipilih Nabi jeung Rasul teh maneh Muhammad, sedangkan kamu ini orang yatim. Kenapa bukan saya yang tadinya seir aja, kok lain aing baik? Hasut, iri dan dengki, sekalipun sekelas mengenal Muhammad, tidak menjanjikan dia akan percaya kepada Muhammad dan cinta kepada Muhammad. Kawas gitu tahate ulah sawah percaya. Jika ngomong percaya tidak, gara-gara naon? Iri dan dengki, sawat, hasut, penyakit hati. Mangkana jalmi teh kudu ngalatih lamun hayang jadi jalmi bener ya. Urusan batin ulah ripuh, urusan dohir bae, ribut gering corona kaditu kadieu, masker segala macam, heueuh make masker mangga. Pakai ini masker. Protokol kesehatan. Ya, nurut baik. Tapi tolong dong, ketika kita tidak melupakan bohir, jangan melupakan batin. Karena disinilah pusat penglihatan Allah dan pusat daripada segala macam kebaikan. Jalma bisa jadi gila harta gara-gara hati. Jalma bisa poho kadulura gara-gara hati. Kabeh kudu hati. Jalma tamak gara-gara hati. Kudu hati goreng patut. Karena takwa ada di sini. Sampai 3 kali kalau ditanya huwa apa definisi takwa? Hati ya. Definisi takwa mah tilu ieu. Ibaratna mah intinul amar, mengikuti apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi larangan Allah. Ulah sampai orang ripuh kadang-kadang ya Allah ya, mempertaruhkan segalanya, lepas aran ka era teh nambut artos kaditu kadieu kanggo naon? Nyehatkeun awak sorangan, nyehatkeun awak badan anak urang. Masya Allah ya. Zaman ayeuna mah mikirkeun dohir mohokeun batin. Kadang bahkan Masya Allah keur mah nyaho urang boga batin teh goreng tambah digorengan deui ayeuna mah. Kumaha Bib? Contona kieu. Ibu gaduh panyawat kencing manis misalkeun nya. Gula, diabetes. Saur dokter teh ulah loba teuing ngadahar gula, sangu dikurangan. Malah henteu lah jeung teuing aing makalembok sangu. Unggah poe titah meunang sanguna sakeupil bayi mah 2 piring 3 piring kojor henteu? Buka gula. Nya kojor tae. Maut nangtang arana sarua hate di zaman fitnah ayeuna kawas kieu kumaha rek menuju orang soleh. Awal pertama resep untuk menuju orang soleh takwa, sedangkan hatinya seperti ini. Dan ulama teh bersihkeun hatena, malah tambah di kotoran. Contoh leutik geus boga hate ningali tetanggana boga motor anyar sowok. Lain ngabersihkeun gagian sholawatan, ngabersihkeun astagfirullahaladzim, kumaha carana ngubaran ieu hate empe teh hasud ka tetanggana, malah ulin ka tetangga hijina. Datang kasih iroh misalkan, punten aya ibu iroh tambut heula. Oh cenah heuh. Eta cenah heuh, salaki si Susi cenah beli motor anyar. Dibumbuan pisan si iroh teh. Heuh eta mah menang kredit, menang nyupang, menang wah geus ngijeu, menang naon. Akhirnya ngomongkeun batur balik ka imah teh lain tambah beres eta hate malah tambah kotor. Salakina balik gawe pasea jeung salakina gara-gara boga hate kok kotor. Akhirnya taat sama suami, hilang ketaatannya. Kalau sudah hilang ketaatannya, apa itu orang bertakwa? Tidak. Dari mana awalnya? Hati.
itu dina hate heula ulah ribut takwa tapi hatena teu daek dibersih komo zaman ayeuna geus boga hate urang teh goreng ya Allah loba hasud loba iri loba dengki loba sombong loba tamak loba segala-gala malah tambahan penyakit sibuk kudu di HP na nempo kabar-kabar politik liur akhirnya geus nyaho ieu bakal tambah ngagorengan hate pareman ulah tambah dipolototan itu ieu contoh-contoh kecil sampai akhir Masya Allah ngiluanan nu teu nyaho jadi ngiluanan jadi akhirnya tambah kadorong tambah goreng hatena tambah ngecek ka ulama kiai jeung habaibna nya bubar akhirnya di mana takwana siga nu heueuh urang nyaho daripada hama tuturut mundi ya Allah nah iya nu kudu dibenahi eta takwa nggak usah saya memperpanjang urusan takwa menjelaskan masalah takwa kalau jelaskan perkataannya Imam Ali bin Abi Thalib ini sudah sangat istimewa al-khawf ya minal jalil wal amal bit tanzil wal qana'at bil galil wal isti'dad li yaumir rahil itu kata Imam Ali itu adalah takwa takut kepada Allah takwa teh khauf minal jalil wal amal bit tanzil mengamalkan apa yang telah dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga apa? Yang ketiga wal qanaah bil galil. Narimakeun kajen teh saeutik tapi alhamdulillah. Narimakeun teh berarti sama dengan sabar. Ya. Jadi lamun hoyong tenang jalmi takwa atuh teu tingali lamun loba gelendeng can takwa. Lamun masih gelendeng berarti hatena masih kotor. Nah, gelendeng. Jalma nu gelendeng mah tara bisa anjeuna sudah keciri terlihat jalma nu gelendeng mah nyaeta jalmi anu di mana kurang husnudon anjeuna ka Gusti Allah. Terus digelendeng. Enggak pernah bisa kembalikan kepada hikmah yang datangnya dari Allah. Contoh boga motor anyar rek saminggu wah rek salat ke masjid alus niatna taat bagus nyampe ke masjid pulang dari masjid motorna leungit hayang kumaha pak adu ngagorowok sasah ribu bari jeung terakhirna naon nyalahkeun Gusti Allah kumaha sih Gusti Allah teh keur mah aing memboga pakaya sakieu-kieuna aing teh keur ibadah dicopot pisan leuah gelendeng kudu kitu gelendeng ini menandakan hatinya busuk dan hatinya buruk perlu dibenahi kalau dia ingin menjadikan dirinya nggak mau gelendang sabar ambil hikmah bisa ayeuna kieu resepna naon keluar motorna leungit nyanggeus mun motorna leungit ulah pak adu heula tapi innalillahi wa inna ilaihi raji'un eta mah nu maot teh lain nu maot kabeh musibah nu kitu mah namun urang teh bener hayang disebut urang teh musibah ku Gusti Allah. Cobaan itu kan ada musibah, ada azab dari Gusti Allah, tapi ketika melihat satu cobaan langsung innalillahi wa inna ilaihi raji'un musibah. Di balik musibah inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Tong kuatir. Naon hikmahna? Ayeuna mun motorna aya anyar selesai sholat justru Allah teh sayang balik pakai motor katabrak teh ngomong naon motor hancur awak remek ayo mending motor leungit teh mending cilaka nya mending aya motor aya urang salamet nyalain carita nu kitu mah Bu ieu mah judulna keur gelendeng Masya Allah jadi takwa itu salah satunya seperti itu kembalikan semuanya kepada hati itu yang pertama takwa resep menjadi orang soleh. Yang kedua resep menjadi orang soleh apa? Al-haya. Naon al-haya teh? Boga kaera nu kumaha? Nah, lihat orang-orang yang korupsi. Orang-orang yang korupsi boga kaera teh gitu. Boga kaera menandakan hatinya busuk. Bahkan pendidikan utama ketika ke anak-anak kita didiklah
ketika ingin menjadikan anak-anak kita soleh, ya orang kan bukan baru dakih, masih letik ya. Syarat pertama apa kata ulama? Al-haya. Haya kepada siapa? Diri kita sendiri. Kudu boga ka era, lamun era ngadidik budak. Maksudnya kumaha Habib? Ngadidik budak kudu boga ka era. Kieu. Itah bapana kamu sholat, anakna kamu sholat ku bapana, tapi bapak kamu sholat loba henteu. Itu siap kamu sholat ngaji. Berarti ngurut bae sakieu mah. Tapi bapana malah ngomain HP di imana, boro-boro kamu sholat ge katinggalin. Mana ulah bohongnya? Apa? Isuk ngomongan tong bohong, belang anakna balik sekolah aya lagi. Bejakeun bapak eueuh, cih. Ai tadi isu miwarang tong bohong, ayeuna geus beurang ajaran bohong eueuh ka era. Ieu contoh. Orang ketika seseorang menginginkan dirinya menjadi orang soleh, ya harus mempunyai sifat al-haya, punya sifat malu. Sampai dikatakan al-haya'u minal iman. Rasa malu itu sebagian daripada iman. Masya Allah. Itu al-haya sya'bul iman. Malu itu adalah cabang daripada iman. Gitu. Ilmu Allah KR. Kalau orang punya rasa malu, Masya Allah, menghadapi segala sesuatunya, pasti dia akan banyak mengerem. Aya KR. Eta nu kadua. Jadi syarat jadi jalma hoyong jadi soleh, takwa, al-haya. Yang ketiga apa? Syukur. Yang ketiga apa? Syukur. Gak usah panjang lebar tentang syukur. Masalah syukur di sini adalah masalah tinggal kita mengintrospeksi. Sebagaimana tadi yang dikatakan, syukur adalah sebagian seseorang ketika ingin menandakan dirinya dikategorikan orang yang bersyukur atau tidak, tinggal kita melihat. Lamun anjeunna betah ka judul kanu ibadah, berarti anjeunna dikategorikan jalmi anu syukur. Tapi lamun teu betah ka ibadah, seperti tadi lauk nu dikaluarkeun tinu cai, kegelepekan lamun keur ibadah teh ngaji teu betah, ka masjid teu betah, ibadah teu betah, hayang buru-buru anggeus, hayang buru-buru selesai, tidak ada ketentraman dan ketenangan jiwa ketika ibadah, berarti dia sedang disiksa oleh Allah dalam batinnya, dan dia belum dikategorikan orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta nu katilu, takwa, al-haya, bersyukur, dan yang ketiga as-sabar. Yang ketiga adalah sabar. Jadi opat. Lamun hayang ngajantenkeun anak urang soleh, diri urang soleh, istri urang solehah, kudu terapkeun opat ieu. Pertama takwa. Kumaha takwa? Tadi tos jelaskeun, kembalikan kepada hati. Didik bagaimana diri kita, anak-anak kita agar bersih hatinya. Bid kumaha carana? Iya. Unggulan semacam ini salah satu untuk membersihkan hati. Dengan lebih cepat lagi, perbanyak sholawat kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita kan sering dengar nasihat-nasihat dari ulama, yai, ustadz, habib, hoyong mimpi kanjeng Nabi. Jawaban ulama gampang, jawaban kiai gampang. Apa jawabannya? Sepakat, perbanyak sholawat. Perbanyak sholawat. Kenapa kok resepnya mengatakan perbanyak sholawat? Karena dengan sholawat dia akan membersihkan hatinya. Setelah bersih hatinya, dia akan mudah untuk bisa mencintai Rasulullah dan memandang wajah Rasulullah. Moal kara bisa jalma nu hatena kotor, saalim kumaha, sapinter kumaha, hoyong bisa ningali kanjeng Nabi moal kara. Jadi kalau orang belum bisa, ada keinginan pengen bisa melihat Nabi, tapi dia belum bisa melihat Nabi, di situ berarti dia masih punya hati kotor. Masih ada iri, masih ada dengki, masih ada hasud, susah untuk menuju takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, mudah-mudahan insya Allah ya, dari yang empat tersebut sedikit demi sedikit ya, sedikit demi sedikit semua kita langsung nggak bisa seetik. Dengan awal langkah pertamanya yaitu hati dulu. Sanubari pikirkan penyakit hati iya bahaya, lamun dibawa sampai dugi ka maut, iya hitung-hitunganna Masya Allah masih lanjut sareng Gusti Allah. Tapi penyawat dohir mah hitungan maut nyangis beres penyawatna, sekalipun mungkin dia dikubur gaya corona. Masya Allah ya, dikubur gaya corona. Waduh bib cenah karunya teuing
eta nyawa di mana tuh anu dosa anu ngubur nu dosa anu urusan ai mayit nama nya tidak ada dosa kalau mereka salah cara penguburannya, tidak melaksanakan kewajiban-kewajibannya, nyakeun bae ketika di akhirat bakal dituntut ke Gusti Allah. Yang meninggalnya mah sudah ada di alam baka, sudah di alam yang lain, sudah biarkan. Kalau mungkin mereka dipolitisir atau di segala macamnya, urusan dia sama Allah Ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.